Bade ka mana? Ada namina saha? Oh, Sumanto cenah. Aran budak meni Sumanto. Nu ieu mah Ahmad Dani. Ahmad Dani eta mah beda mata naoge. Nya, aduh alhamdulillah nya. Mang Dian. Hai. Wah, sangat kurame-rame nak tinggali itu panonton seorang nyarane. ampun. Nisi kena jarauh paninung. Bakat ku genah ngadamu lagu Jilbab Putih. Ya. Jilbab putih, lambang keputihan. Aduh, ampun. Tengana. Aduh, Gustino. Tinggali penggemar Mang Dian hukul. Ya, pen, pen. Pen, nyan. Alhamdulillah. Rasi pen. Enu jogrok bukna tuh. Racung, ya alhamdulillah. Ya, kabeh na iya mah. Biasa, medley. Iya mah belah. Ya mah belah, ya mah belah pinggir. Ya. Eta belah pinggir. Wah, belah tungan. Aduh, ampun. Tengana. Nya. Mohon. Sajalmi deui tiasa. Sajalmi deui tiasa. Mohon nya. Sekedap berikan magribnya. Kedap deui magrib. Tos magrib pasti isa. Mohon. Dan tos isa pasti subuh pasti na oge. Tong nya. Tah ayeuna urang bijilkeun ieu artis anu nyepengan wae hulu ya. Aing resep anu ning artis tilu artis teh. Resepnya. Siga nuker samen. Rambut ngobo betek ning. Nya alhamdulillah. Tarang nage aya buleur-buleudan siga gambar sarimi. Sok ka dia ka payuan ka dia. Neng kakak sok. Aduh ampun tinganan. Rokna eta mah rek dijejelehkeun mun da pamajikan anak. Ya li rokna ge kuat juga hordeng. Sok ari artis kosida mah kitu. Sok mah ka payuan neng. Sok pek nyanyi sorangan maneh. Cici ieu teh. Lain cici Paramida, cici Rihilan. Mangga nyengakeun. Ka para ibu anu seneng kenal ku kasidah, kempalkeun ti ayeuna mumpung acara masih keneh. Mi, mangga kempalkeun ti ayeuna. Naonek kempalkeun mah. Teman, jangan rupi mah. Ya nu kira-kira ka hartos lah. Mangga sok kempalkeun ti ayeuna nya. Tatan-tatan. Dangdan sarae kursi engke bade disiapkeun insyaallah bade dihibur bade ngahibur para ibu sadayana nu aya di kampung servis. Mangga sok neng. Thank you.
Omar geus sakadap deui pangentan adan du agadan magrib. Mohon. Ya mun-munan urang ayeuna mah gagorobokan we na ieu da kituna oge piomongeun magrib. Iya. Geur mah di urang teh teu minta izin ka tetangga bisa kagandenganna. Aya wae kan jalmi mah jadi pikir mending ngagandengan rek naon sih ieu teh urang keur geuna sare gitu pan. Mohon. Tah kitu. Mudah-mudahan we urang minta izin teh ayeuna nya teh samemehna. Tah kumargi pangentan abdi ayeuna dadak mules beut. Neng teuing beuleum lauk. Neng di balai lungkur. Tah, mana? Ulah sesap. Ulah teras bobo nya. Ulah teras ngagoler ke di Google ke 12. Ya, beuleum lauk aya kene sesana. Mun aya kene. Buluna hungkul. Gorogot teh panona. Atuh hatur nuhun sim kuring kali Mang Dian panginten insyaallah kin urang nyambung dewangi nya. Atuh acara urang kali panginten. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Amin amin. Mudah-mudahan. Mohon. Oh, lamun teh sehat mah mun jadi naik panggung. Atuh mangga hatur hatur nuhun ka sadayana kana paratasanana maodah hidup maodah. Hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.